Ah, gawain teh. Ah, lagi ya. Ah, iya ya. Nah, itu. Barala. Lila tadi non pacul. Oh, tilas ieu nya kebun jagung. Heeh. Sok. Bisi edek mah. Dek DP-an heula heug, edek engke wae heug. Kumaha edek? Ah, mana tamanya tuh. Mana tamah hayang kasbon heula. Keun lah kumaha ieu di sisi borong dihariankeun. Nah, borongkeun wae. Borong. Nah, harian mah bisa dilelet-leletkeun ku di dinyana lah, apal urang ge. Kepurun. Oh, banyak. Heeh, salah tuh. Atuh DP-an wae 500.000 mah lah. Ah, nya sok gampang. Oke. Nyari beuteung nih. Saya ka WC heula nya. Oh nya sok saya balik deui. Siap atuh ulah kilikeun nya. Heeh, sok ilikan aja heula. Ade, paculan. Gak. Gila tuh. Nyari beuteung. Tunggu jagung ini segala. Asal udah. Oh di itu moron. Ondap juga nate, beli borong sabarakanya. Serap gitu. Nah, pada iya nama. Nah, ya cobalah ditawar-tawar heula. Ya Jina. Nyen, nah itu teh saha euy? Si Polkas lain gitu. Pernah gaya itu mah di kacamata hidung. Lah. Anjir. Oh, itu si Polkas itu. Dulu nama janggot nama bener si Polkas itu teh. Gaya si kehe di kacamata di tengah sawah. Sabeurkeun ku aing lah. Siapa ya? Enggak kelihatan. Wah, diraku tekat Bokas. Urang, Pak RT. RT. Beneran ini gelap. Siapa ya? Aduh. Diraku tekat kiri, udah ada kacamatana. Iya, ini Pak RT ya? Gimana kabar Pak RT? Cagur. Alhamdulillah kalau sehat ya. Atuh sambil duduk, Mang. Oh, Oh, gitu ya. Jadi gini, Pak RT. Tahu ya? Saya teh beli sawah. beli sawah, Kas. Iya, dari tetangga saya. Oh, cuman ya gini, parah lagi nih, harus dibabat. Aku mana loba duit beli sawah kieu mah euy. Wah, ya iyalah, saya kan habis merantau dari Jakarta, RT. Mang. Bae lah aing sebut RT sebut Mamang ge supaya. Oh iya ya. Mamang kan RT ya di sini. Aing jadi RT di dia. Wah, hebat, Mang. Lain hebat kapan sebenarnya teh gimana geus nyaho aing jadi RT. Ya kiranya udah digulingkan sama masyarakat. Gulingkan. Oh, ternyata masih terpakai ya? Nyaho atuh. Wah, mantap, RT yang bagus. Ya. Iya, uang borong we ku RT. Baik. Mau gitu? Ya, Mamang kerja kayak atuh. gini, babat-babat macul. Daek aing usaha makanan naon wae oge daek. Hehe, boleh lah. Kira-kira mau di gimana ini? Mau diborong apa mau kuli ari apa mau kumahanya? Kumacek nu bos we aing bos kumacek bos lah. Udahlah diborong aja tuh, Pak RT. Seharinya berapa kalau di sini? Kalau harian? 200. Waduh. Bisa ya aja di Jakarta macul cuman 70.000. Ini 200 ngadi-ngadi weh. Kapan ayeuna sagara ge marahal. Ya udah tuh. Kalau 200 hari, nanti saya borongkan ya ini ada sekitar kemarin beli itu ada 50 bata. Ya udahlah diborongin 500.000. Tahu beres saya mah. Kas. Iya, kenapa? Ngomongna atuh ulah bahasa Indonesia euy. Iya maaf, Mang RT. Saya udah lama di Jakarta, jadi lupa bahasa Sunda. Oh deui. Gitu. Belagu pisan euy si Polkas eta si Jakarta. Kumaha? Gimana ini teh? Mau diborong berapa jadinya? Menawar enggak?
Das. Kumaha entah selesai teh. Geus dicai ya naon ngadengar obrol gini. Cenah dek digawe. Iya ya Pak RT tadi udah ngobrol wae ngaganggu kan gua laki teh. Oh, Pak RT. Kumaha PT Damang? Alhamdulillah. Nah, geuning kenal jeung Polres. Bukan ada tadi mah bahasa Indonesia ini jadi bahasa Sunda kumaha? Ya, ieu teh ku saya dititah barang gawe ya. Macul ieu ngaborongkeun. Nah, saya ngadenge bos. Heuh, syukur urang mah ngadoakeun jadi bos. Ngan ke heula kumaha? Sok. Kumaha dek mah ngaborong teh? Oh, Ya lamun ada kiku saya dibere ya tadi dijanjikan. Nah, gawe udah cengek amisnya. oh siap. Ah, Masuk aku 500.000 lah, tapi mah. bayar kontan tah. Tah 500.000. Sabar apa tadi itu sadayana? Ya pokoknya mah 1 tambah sekian lah meureun. Sakitu. Oh, ya nampi atuh 500-nya. Siap Sok. atuh. Sing benernya gawe nanya. Ya, siap. Ya. Kumaha sih gawe jeung aya hancak. No. Kurang duit. Ih, pan kurang geus bayar 1 juta duit kurang kena ieu mah cenah ke aya ke. Negara cenah aya hancak. 1 juta. Engke eta kumaha eta kitu amang. Eta duit kumaha eta? Iya si aya cenah diborongkeun 500 cenah kana kabeh. Acan beres teh 500 1 juta tah. 1 juta kurang tadi bayar teh. Tadi deal-dealan 500. Terus dekan-dekan ame teh anggas. Ya. Kurang lebaran hayang nyeunah saungan ieu. Dieu. Naon nah? Eta ek mantuan gawe. Yang moal sana hayang gawe. Mana wae komisi naon? Goblok teh. Ngaku-ngaku ori hogelin boga.